sih tipsna gitu supados wargi-wargi sadayana tiasa ngambil contoh tina proses nu sareng teteh lalui gitu, langkah-langkahna gitu. Iya, salah sama sesuatu anu cekap umumnya dina ya orang kan mengiring Gusti Yesus Kristus ya. Pilih gitu. Jadi ya sesuatu anu salah sama pangintennya di setiap putra atau nabi putri Gusti ketika bade hoyong tepang atau nabi milari kehendak Gusti kangge naros perkawis pasangan hidup salah sama tahapan ananya seperti tadi gitu. Jadi pemilih taros tip and trick salah sama isani sesuatu anu spesial. Kumargi salah sama setiap para putra atau nabi putri Gusti kena midamel salah sama panginten jadi nya sareng teh tiasa masih tip sareng trik kumaha tapi pangintennya bade nya panginten nyanggemkeun deui wae bahwa tahapan-tahapan nu dilalui teh sapertos kumaha nya. Nah, nyangkeun teh tiasa nambahkeun pangintennya mun aya kira. Jadi aya dua fase ageng sama adi dua fase gitu nya sadacan kalinya urang ieu diiliamutkeun deui tujuanna urang pacaran dalam tanda kutipnya disebut pacaran gitu nya atanapi mendekati lawan jenis kan salah nama kangge urang menikah ya kan. Jantan kalau misalkan aya anu yuswana masih 12 tahun 13 tahun tapi belum puber ya atanapi 17 18 tahun atau ngarasa kedah dalam tanda kutip mencari pasangan hidup salah sama jantan patarosan ageng tujuannya mohon atuh gitu ya. Apakah di usia 18 19 tahun atau siap panggil menikah atau bicara gitu ya kan. Nah jantan tujuan ketika orang ngadoakeun pasangan hidup dalam tanda kutipnya menggampil berpacaran salah sama kangge menikah ya harus bisa. Nah jantan upami misalkan para putra atau putri Gusti Yesus pangiring Gusti Yesus Kristus acan ngagaduhan niat panggil menikah salah nama saena ulah waka berpacaran tuh gitu ya kan karena ya anu berpacaran teh aduh abdi teh gaduh batur curhat kosong aya nu berhatikeun aya nu ngagugahkeun bobo aya nu naros tos tuang teu acan salah sama eta hanes tujuan anu leres hanes motivasi anu leres atawa kadang-kadang abdi mah hoyong kaciri gaul kabogong gitu aya nu dibonceng gitu bonceng gas hujan wae gitu cari Shopee ya hoyong milari Grab gratis nya eta satu motivasi anu leres jantan nu kahiji kalau diamutkeun adalah lamun misalkan sadaya sadaya memang teu acan ngagaduhan niat hangge menikah pamegat nabi istri pangiring Gusti Yesus Kristus langkung sae ulah berpacaran nya ulah mendekati saudara atau nabi saudari dengan tujuan untuk nya istilah nama ngagaduhan hubungan gitu kumargi akibatnya tiasa fatal satos gitu. Jadi no poin pertama mah intina urang teh kudu bener-bener tujuanna naon gitu nya kanggo pacaran teh upami pacaran kanggo kitu-kitu hungkul mah kan tidak ada faedahna nya urang ya salah misalkan saya faedahnya tapi teh kenging gitu teh kenging jadi di tataran eta nya sedikit sakedik ngemutkeun ya ngemutkeun pada hakikatna urang kan salah sama sadar yang dilebet Gusti adi ya harus bisa ya adi sareng lawan jenisnya sareng istri nu sanes gitu nya pangiring Gusti Yesus itu kan saudari. Nah tiasa dibayangkeun ya urang sebagai saudara mendekati saudari urang anu putra Gusti putri Gusti oge hanya untuk tujuan tertentu nah berarti kan sama eta tos motivasi anu lepat dosa ageng salah nama ka anu teu berkenan di panjenengan Gusti jantannya upami memang para wargi sadaya sadaya pucuk sadaya teu acan ngagaduhan niat kangge menikah yuswana komo masih SMA SMP jauh kene lah nya 20 ka handap sanes berarti nu 20 ka luhur oge tiasa main-main teu nya cuman kan
usia dewasa gitu nya saking dan yang saya fokuskeun diri kami ngalakukeun naon anu janten tujuan hirup di Gusti sakola sing bener damel sing bener kuliah sing bener engke pametos waktosna ngeunaan pasangan hirup Gusti pasti ngemutkeun eta nu karaos gua tuh bukti nyata gitu. Ya jujurna gitu nya ya age sanes jalmi anu leres lah tapi ngaraos jujurna seluruh energi hirup terfokus kangge naon ku Gusti dipikahoyong di hirup sehingga asa nama henteu ngalaman galau memang eueun hayangan pokoknya bisa jadi gitu bisa jadi tapi nya ngarasa bahwa seluruh energi sampai ke waktu diemutan ku Gusti kangge milari pasangan hirup ngarasa sangat produktif bisa seluruh energi dipakai buat mempersiapkan diri supaya ketika waktu Gusti ngemutin siap gitu jadi yakin kenal jadi yakin motivasi di sareng tujuannya ya jelas tujuannya berpacaran buat menikah lalu misalkan saudara-saudara sadaya berpacaran buat tujuannya bukan untuk menikah lebih bagus jangan berpacaran soalnya itu bakal ngarusak pasti ini ya bah pengalaman tuh gitu kan Harus ditanya Pak. aduh oke nah langkah selanjutnya oke akhirnya itu nya terus kita nu dasar bisa akhirnya kieu sesudah para wargi sadaya aya dina yuswa nu cukup sareng yakin bisa yakin teu pernah teu yakin bahwa ketika waktu tiba putra atau putri Gusti ku Gusti diemutkeun ngeunaan pasangan hirup pasti dongkap waktosna nu saya numutkeun Gusti kusabab urang ulah mendahului waktu Tuhan atau ketika Gusti miwarang urang teu reaktif nah jadi urang kudu tepat gitu makanya urang kadang ngagaduhan hubungan anu laras sareng Gusti kuncina eta supados urang teh terang naon anu dipikahoyong ku Gusti ketika Gusti ngemutkeun ngeunaan pasangan hirup pami urang teu ngadoa hubungan nu sae kan urang teu peka biasa orang tinggalin tapi biasa orang mendahului kehendak Tuhan gitu sehingga orang ketemu aja pas hari tepat nah asumsikan bahwa orang parantos diemutkeun Gusti ngeunaan pasangan hirup ya Gusti teh nyemutkeun ka urang ayeuna yang maneh kudu mulai mikiran pasangan hirup ya yang ngadoakeun nu bener gitu nya urang ngadoakeun nah fase berikutnya adalah urang ngadoa nu leres. Nah, iya nu menarik biasana dan agak susah sebenarnya. Iya, sensitif. Jadi rata-rata biasana nganggap enteng bagian ieu. Oh, kumaha? Nah, kunaon nganggap enteng? Biasana mah lamun urusan seperti kieu tos terbawa perasaan ti payun. Nah, iya. Nah, urang kan dia bener Gusti tah kadoakeun pasangan hirup. Tangtos kan yakin. Gusti kan ngemutkeun oge pribadi nu panginten kinten-kinten. Nah, kriteriana kitu nya Gusti cobaan doakeun. Nah, sapertos ketika Gusti ngemutkeun kitu nya age kan nyari tahu Gusti lamun Gusti ngemutkeun ka abdi bahwa abdi kedah ngadoakeun pasangan hirup dina Yusua 25 tahun menurut harita. Keras dengan air abdi kedah ngadoakeun kinten-kinten pribadi nu mana anu ku Gusti hoyong ku Gusti ditinggalikeun kitu nya kangge kemungkinan didoakeun. Nah Teh Elisa itu kitu nya doakeun tangtos biasana di fase ieu kebanyakan para putra Gusti osok ngagunakeun cara anu umum teh kieu urang kan geus terang resep lah gitu nya kan urang teh can tos yakin bahwa contoh kieu we ngajeng Teh Elis gitu nya ketika Gusti ngemutkeun ngeunaan Teh Elis gitu nya bahwa kan tantos mulai aya emutan ngeunaan Teh Elis gitu nya tapi biasa nama kan kebanyakan di modusan iya kan di PDKT-an di chatting intensif gitunya terus ngajak kopi darah ya kan ketemuan dan lain-lain gitu kan segala macam padahal gitunya teh masih fase kurang ngaroskeun Gusti apakah memang pribadina eta
gitu. Tapi orang udah melangkah terlalu jauh dalam arti perasaan orang udah main duluan gitu. Nah, Ejen tindakan orang udah melebihi tina naon sama tina kurang dilakukan. Padahal gitu nya makanya pasti ini kadang-kadang ya kok disebut nanti cara umum biasa dilakukan ya gitu. Nah, sehingga baik pamegar tanapi istri nu ngadoakeun teu fokus. mohon leres pisan. Kunaon kumaha tos bercampur jeung perasaan. Bayangkeun bae gitu nya di masa PDKT, saksi masa PDKT, di masa orang ngadoakeun pribadi nasaha itu kan kurang pada diajak ngobrol, kurang terus dijemput. Kurang atau di pasihan naon-naon. Di telepon we kawengi. Terus lamun tak cantuan di WA tos tuang atau ada Klasik pokoknya mah. asik. Nah, tantos ngadoana moal leres. Mohon. Kan sederhana namanya orang tos nyaah ti heula. Kan atos nyanu istri kan tos baper ti heula. Kan? Nya tos baper ti heula jadi naon anu janten komitmen orang kangge fokus narus ka Gusti apakah pribadi leres kedah kurang diajak ngadoan pintu teh nya atos bias. Nah pas ieu sehingga kebanyakan orang ya para putra Gusti biasanya udah jalan duluan baru Meyakinkan. baru meyakinkan padahal pasirna yakin heula secara pribadi Baru jalan. baru naros Baru naros.